Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Syurutu takbiratil ihrami ari pirang-pirang syarat takbiratul ihram. Sittata asyara eta aya 16. Anta qoat tegesna hiji tumiba itu takbiratul ihram halatal qiyami eta dina tingkah nangtung fil fardi dina salat fardu. Wa anta kuna jeung kaduana aya itu takbiratul ihram bil arabiyati eta ku bahasa Arab. Wa anta kuna jeung katiluna aya itu takbiratul ihram bilabdil jalalati eta ku lapad jalalah tegasna lapad Allah. Wa bilabdi akbaru jeung kaopatna ku lapad akbar. Wa tartibu jeung kalimana tartib baina labdaini di antara dua lapad. Wa alla yamudda jeung kagenepna ulah manjangkeun jalma hamzatal jalalati kana hamzahna lapad Allah. Wa adamu maddibai akbaru jeung katujuhna ulah manjangkeun kana ba'na lapad akbar. Wa alla yusaddida jeung kadalapana ulah nasdidan jalma alba'a kana ba'na lapad akbar. Wa alla yazida jeung kasalapana ulah nambahan jalma wawan kana huruf waw sakinatan anu sukun waw mutaharrikatan atawa anu diharokatan bainal kalimataini di antara dua kalimat. Wa alla yazida jeung kasapuluhna ulah nambahan jalma wawan kana huruf waw qoblal jalalati dina samemehna lapad Allah. Wa alla yakipa jeung kasabelas ulah eureun jalma baina kalimatay takbiri di antara dua kalimat takbir. Waqpatan kalawan eureun tawilatan anu lila wala qasiratan jeung henteu ulah eureun anu sakedeung. Wa ayyusmi'a jeung ka-12na kudu meredenge jalma nafsahu kana dirina jalma jami'a hurufiha kana sakabeh pirang-pirang huruf takbiratul ihram. Wa duhulul waqti jeung ka-13na manjing waktu fil muaqqati dina salat anu di waktu-waktu. Wa iqauha jeung ka-14na nibakeun kana itu takbiratul ihram halal istiqbali dina tingkah nyang hareup kiblat. Wa alla yukhilla jeung ka 15 na ulah ngaruksak jalma biharpin kana sahuruf min hurufiha dina pirang-pirang hurufna takbiratul ihram. Wa takhiru takbiratil ma'mumi jeung ka-16 na ngahirkeun takbiratul ihramna ma'mum an takbiratil imami tina takbiratul ihramna imam. Wallahu a'lam bishawab.